duit tuh. Cung naon le? Ngopi ya. Antuk amat. Makanya le, hari penting tak hees. Ulah kekelilingan bay, kaduang kelong. Ih dok, bak kelong tuh ini sih. Naon ge? Tuyul. Buset, bangetan dia mah dok. Ayo tuyul ganteng kos aing. Mas cicing lah, ulah halih duit bae. Kaduang budak neutik dia lok. Oh ganteng dok, angopi ya. Hente. Hah? Hente. Etor doang. Hari ngomong mah panjang lebar. Juga nih menek di bere. Bisa roh bae tegap lagi. Misili, ulah memarahan bae. Nanti gantengnya hilang loh. Kamu mah gitu sama aku. Gus lah ayo lin, mau motor. Orang ngelamun. Goblok doang. Hari ngelamun mah ngajak-ngajak dia ya. Hari senang masa soranganan be dia. Gus wih, ribut bae. Itu jengkel yang si aku. Gus lah ayo. Ayo ke. Hai orang ngelamun. Hai oke, siap. Ngasol aja deh, bro. Pegel amat dah, kecil sangka dia, waduh. Wah, tapi mau ini. Cret, kumaha ieu? Naon, dok? Hirup kieu-kieu teuing, cret. Dok, hirup tau lah sok ngeluh-ngeluh teuing. Jalankan baik. Kunaon orang dipecat ku bos. Kunaon cerek. Japang merasa tak itu buka salah. Ya kia sing hayang nyawang mandol. Naon cerek. Orang masih dikarunyaan ku pangeran dong. Maksudnya? Coba lah menteri dipecat. Ya di Jakarta baik. Bisa-bisa orang paeh dong. Paeh kunaon cerek. Hayang dia benang penyakit kolorna. Kolorna. Emang ayah penyakit kolorna. Eta anu dina TV teh dina berita. Oh, eta. Aya corona cerek lain kolorna. Atuh ho eta maksud nama. Pokoknya amin ya amin. Ayolah balik. Sore, aduh. Ih, budak lu cerek. Wih, oh, kamu budak lah. Ayo, ayo, ayo. Buset, dia dijawab. Waduh, ngelamun dog, ngelamun.
Hei, ulah jero teuing lamun atuh. Ai, dia dog grek. Kumaha, cager? Alhamdulillah, awak mah cager. Kunaon yang sebalik? Teu betah tah. Lain teu betah dak, aing dipecat. Ya cerek. Sarua aing dipecat, ngakuna aing terlalu tampan cenah. Oh, ladak. Mending di lembur. Aman. Holah, jadi Jakarta mah keur musim virus corona, anu virus mematikan teh. Di Jakarta mah virus corona. Di lembur mah malah lebih parah dia. Naon di lembur? Sarua virus. Virus naon? Virus congorna. Wih, anyar dibae. Naon virus congorna? Aing ya kemari beunah ngecrek ku virus congorna. Naon sih congorna? Atu congor tetangga kabeh ngomongkeun aing. Ngomongkeun naon, Li? Ngomongkeun aing ka Asep cenah. Gitu. Waduh, pan aing mah bener, Li. Setor doang. Jadi dari oke. Duang andog. Andog. Ih, mengulis, mengulis. Kumaha cager? Alhamdulillah neng cager. Hari sorangan kumaha, Lis? Sarua cager. Ulis kangen ya. Sarua ulis kangen. Karek balik ya, A. Muhun. Mana A oleh-oleh, Ma? Boro-boro. Gua lagi dipecat, Neng. Tegajian, Bung. Atuh henteu lah. Buku di stasiun kadieu ge leumpang bae Neng. Ya atuh tukuna naon, yang penting Aa sehat, teu beunang ku corona. Nah, atuh Neng. Kunaon Aa? Corona tah? Lain. Penyakit naon Aa? Penyakit na di dieu. Penyakit naon Aa? Penyakit corona, corona. Aduh. Aduh. Hujan bro, hujan. Tetamu mau ke beli kering ya guys. Udah ngeru salting deh. Subscribe-nya channel artis Top Popot. Woy anak yuk perjuangan yuk. Masya Allah. Guys. Guys. Son. Hirup kia-kia teing. Halo, mabel tilok salting. Gak rogi. Dog, hirup kalah. Ngeluh-ngeluh teuing. Action. Oh, eta. Age corona. Aduh. Ini nah. Ngeplek dah. Si Amang topeng moyet, Bang. Goblok sih.